illahirromanirrrahim pelajaran tajwiidhariul huruf Hai saabaha Lobanamahhari juul huruf Mahari jul huruf ayat 17 kumaha kateranganana anu 17 karena cokoh Idah Quan Mahari jul huruf bisa banget ta ashabtaungantabar Makro huruf sadaan 17 Kitu sauur ulama menlangkung jelas Anu 17 ka bagi saabaha bagian, lanjut 17 teh K bagi kan 5 bagian naon hijjihijina Kahiji jauh fullfammi hartosna jauh full Fa teh loong Baham Hai Atanapi lolowoong cangkem Hai anuka2 halku hartosna ini gengerong anuka tilu lisan hartosna lidah Atanapi letah anuka opat syafatain hartosna biwir 2 anukalima alkhoisum hartosna puhu liang Iuba anu Kaiji tadi panentos didugiken nyata jauh fullfam Hai saabahamakroja anu ayah dinaja fullfam ayaah saabaha huruf anu ayah dinajauh fullfammi huruf anu ayah dina jauh fullfammi nyata ayat tilu Kaiji Ali Paeh bakdajabar K2 Wow payehbakda PS atautawa bakda Jabarkatilu ia payeh bakdaj ataubakda Jabar tegesna anusok jadi huruf Majeng Lin sepertiiku Mahaha contoh na seperti la pada nu heha tak jadi Dina nu heha berarti eteta panjangnya dua harkat laukan anuka dua contoh laukan anuka tilu aina cadre maaka teranganana jafulfammi hurufna ayaati lu nyaeta cokkoidah waalifuljaufi wa uhtu hawahi hurufilhawatahimahroj Ali Anupae bad jabar, Quan Wau Bada P BadaJR Rejeng wa anupai eh Badajabar Rejeng ia anupai eh bagda Jabar Tahmakrojna jerocagkem ayaana, kayak kok buki ko koi contoh taetaten e, contohtinana ja fullfam anusalajengna babka2 nyaeta halku naonmahkhraj huruf bagian anuka2 nyaeta mahkhroj halku hartosna gengerong saabahamakkhroj anu aya dina halku ayat tilu nyaeta Aksol Halqi hartosna puhu gengerong anuka dua wastul halqi tengah-tengah gengerong anuka tilu Adnal Halqi songo gengerong Hai saabaha huruf anu ayah dina makhraj halku ayah genep nyaetakahhiji Hamzah duah halin Hai naon makhraj halku anukahhiji na nyaeta a asol Halqi hartosna puhu gengerong Hai hurufna ayat 2 nyaeta Hamzah sarengha salahjengna Dina anu bagian K kedua nyaeta wastul halqi wastul halqi hartosna yang tengah-tengah gengerong hurufna aya 2 nyaeta ain sareng hak Hai anuukalu nyaeta adenal halqi hartosna Congo gengerong hurufna aya 2 nyaeta Ri sareng kokk dianta Wisna e, pelajaran Hai halq Hai terbagi karena tilu bagian asol Halqi wastul Halqi sareng Adnal Halqi Hai mudah-mudahan Hai kuayayana e, pelajaran tajid il Dinamahharijul huruf urang Sadayana kedah lees-leres margi Upamismahhari jul hurufna tangtos Hai dili lepat karena hartosna Hai sok dianggap enteng mahari jul huruf anu 28 ta Wisna Sadayana parantos Uninga yang dikawit a saja hakho dazasotodoa da, sa, wahala aya tau 28eta teh dibagi karena lima bagian anu sadayana paras hampir hafal namun kalau kas seran anak Di Rakeunmahhari jul huruf teh Seeur lepat Hai margi aya anu kalluar Tina Lolongong Baham Tina tenggorokan Tina lidah Tina syafatain sareng Puhu Liang Irung Atanapikhohoung Gunnah oge sok seeur nu lepat tak dianta Wisna. dik sakedik Di dina pelajarantajwid dinahariyul huruf mudah-mudahan aya manfaatna neme tiasanerkeun e, dua nyaeta jauh sarenghalak mudah-mudahan Insya Allah pelajaran anusanesna tiasa menyusul kantuntinana lisan, syafatain sareng khosum Hai hatur nuhun kana perhatasanana mudah-mudahan aya barokah sareng manfaatna subhan kaum wihamdka ashadu Allah ilaha ila anta astafirukawatu bulang